Bah, cuaca nih panas. Oh, hayang ganas. Itu naon make hayang ganas maneh teh? Lain hayang ganas, cuaca panas mani ku teh heaban biasa mah sok tariris. Hayang metis. Oh, aing namun metis yo yo. Aya euy tuh di ditu tuh euy ganas teh nu batur ngan. Kumaha nya euy? Hayang metis maneh. Lain hayang metis ganas. Cuaca panas, ngareuna ieu hade mun ngadurukan di nu barala. Ala. Ah, aing mah euy asa nu batur euy sieun nyarekan di ala terek metis teh. Lain kita ngala ganas. Cuaca teh meni panas. Hade ngadurukan di nu barala jang pikeboneun. Asal ulah nyahoan. Oh, nya euy aya moal euy nyahoeun mah. Itu teh. Arang ka dieu na teh euy jelema nu bogana teh. Heueuh nya euy. Ala ala we kitu metis. Dengekeun lain petis-petis. Cuaca teh panas mani ngaheheaban biasa mah hawana teh sok tariris. Saha tuh nu mung petis keur panas kieu nya sarua da abah ge. Mawa jang sambelna henteu. Kumaha atuh itu teh nya? Ala we kitu euy. Lain ala-ala. Heueuh ieu teh panas ngareuna ieu ye. Di dieu hade mun didurukan di nu barala. Jang pikeboneun. Ala. Oh, asal ulah nyahoeun. Oh ah. Tempokeun atuh ku maneh nya euy di dinya tah bisi aya nu bogana rek diala. Ara ala heula we kitu engke atawa Astagfirullah. Ah, ala heula we nya ame maneh ura abah ieu. Yeut montong diala da teu titah ngala aing mah. Ya. Ala we kitu ayeuna kitu euy ah. Heeh, jagoan. Jagoan rek diala. Montong-montong nyarekan bahatur. Kalah hayang kadongdong deui da eueuh kadongdong mah ieu. Geus ganas itu. Geus ganas itu we mah jeung hayang kadongdong. La ilaha illallah. Nu geus nu aya. Montong montong diala nyarekan batur. Saha anu nitah ngala kadongdong? Aing mah teh nitah ngala kadongdong. Heeh, nya. Yeuh, yeuh, montong-montong cicing tuh nyarekan nu bogana. Naon teh nitah aing mah. Kumaha atuh ieu teh maneh teh? Abong teuing. Omong hayang ganas, omong hayang kadongdong. Abong-abong jeung saliwang ngomong. Bingung aing mah teh. Bingung maneh teh nu bener hayang naon atuh ieu teh. Lain hayang naon hayang naon. Cuaca teh panas, mani kot ngaheaban biasana mah sok tiris. Ieu teh mun ngadurukan di nu barala teh tuh hade, ngadurukan di nu barala. Heeh, maneh teh hayang ganas yang metis. Heuh, kan urang ala itu kan we asa da mah nyahoeun ieu moal asal tempokeun cek abah oge. Abong jeung cicing urang ala heula. Montong, nyarekan montong. Aing teh nitah ngala. Jeung kadongdong da eueuh kadongdong mah. Ka mana atuh kudu neangan kadongdong aing maneh? Heuh, abong-abong jeung nu bonge aing mah teh nitah ngala kadongdong aing mah teu. Kita tadi ge hararese jeung anu bonge. Abong saliwang. Kumaha ieu teh omong nitah ganas hayang metis. Rek ngala hayang kadongdong heuh da eueuh kitu jeung gede amak deui ayeuna mah euy.